Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Daramang sadayana. Alhamdulillah sehat. Bapak sarehat sadayana. Nu hadir teh seueur ibu hek sarehat. Nanging ngajawab salamna lalawona. Tarulung teu. Mudah-mudahan nu ngajawab salamna tarik uih pangaosan hutangna dilalunaskeun. Amin kamatarik. Katingali nu ngajawab amina tarik nu kitu teh gede. Tanagana ibu hutangna ulah goreng sangka ka batur. Aing Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Meh tereh hawatos bilih wengi teuing ari pangaosan wengi teuing teh resikona ageung. Kahiji kamu balikna osok ripu, kadua kabustamina osok tunduk, katilu hasilna sok tara tubuh, kaopat sok sieun kaberangan sholat. Tak moal dilami-lami hapunten satu acana di payuneun para kasepuhan, para alim ulama, para aparatur pemerintahan. Abdi kumawantun cumarios di dieu. Hapuntenna saalit ge abdi ibu bapak angkat ka dieu teu aya maksad kangge ngaos komo mamatahan. Pamisakintenna ibu bapak butuh kana ilmu, jelas lain abdi jalmina puguh di dieu sumber kailmuanana. Abdi mah ka dieu sakadar silaturahmi ibu. Ari nu silaturahmi mah bade panjang, bade pondok henteu penting. Keur abdi anu ngiring silaturahmi ayeuna bade panjang bade pondok henteu penting. Nu penting mah engke abdi balik dibere amal mah kana amplop ge salah deui wae ngajawab. Nya antunduh teh di dieu mah pan ngaji mah nya kana amplop ibu. Mata moal dilami-lami pangaosan teh kurang singkat, padat, melekat, ulah hilap, uih pangaosan urang nyandak ilmu anuman kana berkat. Saruang bacan. Iya, abdi ge can ditawaran. Sadaya puji kagungan Allah, dat anu parantos maparinan ka urang rupi-rupi kanikmatan, baik itu nikmat ijad, nikmat urang dijadikeun janten manusia sok sanaos urang teu acan kantos protes atanapi aya kahoyong sateu acana hoyong bijieun janten manusia. Ataupun nikmat imdad, nikmat pelengkap disagigireun urang diciptakeun janten manusia minangkana makhluk anu utama, makhluk anu sampurna, makhluk anu ku Allah diciptakeun janten khalifah di ieu bumi. Allah ciptakan pula kenikmatan pelengkap bagi kita, baik itu berupa harta, tahta, jabatan, wanita, usia dan keturunan yang banyak anu sok lazim ku urang disebat ku nikmat imdad. Wa amdadnakum bi amwali wa banina wa ja'alnakum aksaron nafiro. Teristimewa nikmat iman Islam sinareng ihsan anu mana tangtos ieu kanikmatan anu paling utama. Pamisakintena ibu bapak ngukur kanikmatan sakadar ku kasehatan, maka Fir'aun saumur hirupna teu pernah gering bapak.
Pamisakintena ibu bapak ngukur kanikmatan sakadar ku harta jeung kekayaan maka sarua si korun ge jalma beunghar. Pamisakintena ibu bapak ngukur kanikmatan sakadar ku pangkat jeung jabatan atuh sarua si Namrud ge ngajabat jadi raja. Maka naon atuh kanikmatan anu paling utami kangge urang sadayana teu aya deui iwal ti kanikmatan iman Islam sinareng ihsan anu mana ieu kanikmatan sadayana sumping ti Allah Subhanahu wa taala. Allah adalah ismun lidzatil wajibil wujudil mustahiqil li jami'il mahamid. Allah adalah nama bagi zat mulia yang berhak atas segala puji yang sempurna. Sholawat terangkaikan salam senantiasa tercurah limpahkan kepada junjungan alam akni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakulawargina para sahabatna tabiin sinareng tabiatna atuh mudah-mudahan ka urang sadayana salaku umatna anu paling akhir amin ya Allah ya Rabbal. Tak lupa kepada para syuhada yang telah rela berjuang, berkorban, meninggalkan keluarga, berkalang darah, bahkan menukarkan nyawa hanya untuk menegakkan li'ilahi kalimatillah la ilaha la nafi ilaha man fi ilah istisna Allah mustasna wan nakiro fi siyakin nafi aisibatil uluhiyah tufidul am intaha jam'ul jawame. Hormatin simkuring para alim ulama, para kiai, para ustad, guru abdi sadayana mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun amin. Hormatin simkuring para ibu, para bapak anu sami hadir dina ieu acara mudah-mudahan patepangna urang ayeuna sing janten wasilah engke ku Allah ditepangkeun deui di akhirat kalayan dina naungan rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Atuh mudah-mudahan wasilah ieu pangaosan oge dina raraga walimatul khitan ananda saha namina teh Dimas. Mudah-mudahan sing janten murang kalih anu soleh anu manfaat pikeun agama bangsa sinareng nagarana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Atuh mudah-mudahan sadaya nu hadir oge henteu pundung henteu baeud geuning pangaosan nu diantos-antos teh sakadar dieusian ku abdi budak leutik bari bobolokot ku dosa pamugi teu ngirangan kabarokahan pamugi ieu pangaosan disumpingan ku malaikat rahmat anu nyabutan dosa urang sadayana sehingga uih tina pangaosan urang bersih tina dosa amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teh ibu karena teh ka abdi Bapak karena untuk abdi ayo terkenal marek naon didenge dina paribasa ge tak kenal maka tatanya ibu eta salah dua ngajawab taros ka panitia saha nu ngisian ayeuna kenalan heula moal kenalan heula ibu bapaknya uningakeun nami abdi Cep Hilmi Muhammad Abdul Rauf umur 20 genep tahun lahir kaping 5 Mei hiji salapan genep 11 Zulhijjah 1416 Hijriah dinten Ahad jam 8 siang satos film Dragon Ball Satacan Doraemon. Kamu tahu pasti lahir gitu yang kenal bapaknya. Teu aya lepatna para ibu para bapak sadayana teu aya salahna hiji pangaosan ditulah talikeun dicuntal cantelkeun sareng momentum naon wae termasuk ayeuna urang ngariung kempel di dieu dina raraga tasakur binikmat dihitana Ananda Dimas teu aya lepatna ku ngemut-ngemut pentingna pangaosan di zaman ayeuna. Teu aya salahna hiji pangaosan, teu aya lepatna hiji pangajian, ditulah talikeun, dicuntal cantelkeun sareng momentum naon wae termasuk urang ayeuna ngariung kempel di dieu dina raraga tasakur binikmat dihitana Ananda Dimas teu aya lepatna ku ngemut-ngemut pentingna pangaosan di zaman ayeuna. Timbul pertarusan Bapak kunaon make penting pangaosan jeung aya naon di zaman ayeuna. Ari pangaosan teh tina bahasa Sunda Bapak Ibu. Kapungkur abdi nuju ameng di pasantren diwartosan ku pun guru Hilmi saurna ari Sunda teh tina sunnah.
Matak nyarios bahasa Sunda mah nyarios anu nyunah. Da bahasa Sunda mah nyarios kasaluhureun kedah kumaha, kasapantaran kedah kumaha, kasahandapeun kedah kumaha, sadayana beda leres teu. Tapi punten ibu nyarios bahasa Indonesia mah nyarios teh sadayana sami. Contoh, ibu sedang makan, bapak juga sedang makan, kucing juga sedang makan. Berarti bapak, ibu, kucing botram. Kabeh sarua. Ari pangaosan tina bahasa Sunda kata utami naon? Pangaos. Ari pangaos naon? Harga. Matak jalma anu resep kana pangaosan jeung teu resep kana pangaosan, hargana bakal benten payunan Allah Subhanahu. Mudah-mudahan wasilah ieu pangaosan uih pangaosan urang diangkat derajat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Pada tumaros Bapak dupi pangaos cai herang seberaan? Hah? 2.000. Ari larutan segar. 5.000. Murah otak moal diinum. Ngan yakin abdi mah kusabab orang dieu mah jalmina bersih tina dosa, hatena murni tina dosa, maka nu datang ge cai murah. Ibu ari kajurig cai kopi, ari kamu balik cai herang. Cenah naon? Pangaosan diambil tina bahasa Sunda kata utamina pangaos. Pertarusan anu kadua aya naon di zaman ayeuna dugikeun ka pangaosan make penting kangge urang sadayana. Disadari atawa henteu ku para ibu para bapak ahli pangaosan di zaman ayeuna umat Islam di Indonesia pada khususna ayeuna nuju disuguhan, nuju diasongan ku tontonan-tontonan, ku tayangan-tayangan anu hampir hadir di tiap bumina masing-masing, ngalewatan jendela layar kaca, ngalewatan TV, bahkan ngalewati HP. Anu mana eta tontonan jeung tayangan anu hadir dina TV jeung dina HP kaseseueuran sok sanaos teu sadayana ngan tontonan jeung tayangan anu hadir dina TV jeung dina HP kaseseueuran aya makna terselubung sakadar rek ngajauhkeun umat Islam tina rasa kaislamanana. Terus maranehanana keur nyoba rek ngaleungitkeun rasa amisna gula. Maranehanana keur nyoba rek ngaleungitkeun rasa asina uyah. Pada akhirna gula mun teu amis keur naon gunana gula. Pada akhirna uyah mun teu asin keur naon gunana uyah. Pada akhirna umat Islam leungit rasa kaislamanana nu aya Islam KTP di mana-mana. Naudzubillah min dzalik. Sok naringal TV tara ibu. Bapak naringal TV tara. Kapungkur mah ibunya na SCTP jam 5 keneh aya anak sekolahan. Tamat anak sekolahan aya anak jalanan. Sa anak jalanan teh pemainna teh? Boy. Putra Nabi nu katilu teh saha teh? Oh kene ka artis. Ari anak jalanan, tamat anak sekolahan aya anak jalanan. Tamat anak jalanan aya anak langit. Ieu loba nu anakan teh puguh hinum bapak. Ari anak jalanan mah saha pemainna teh si Boy jeung si Repa. Ngan si Boyna baheula dikaluarkeun sabab kabita ku janda, saha janda nasi Selin janda ti si Dirli. Bubar anak jalanan diganti ku anak langit, saha anak langit Ranti Maria jeung Amar Joni. Ngan Amar Joni na pernah dikaluarkeun heula sabab tersandung kasus narkoba, diganti heula ku si Hiro, saha si Hiro si Boy anu paeh dina anak jalanan. Tamat anak langit aya orang ketiga, tamat orang ketiga aya cinta suci si Marcel, ayeuna nu dihanca ikatan cinta. Si Al dan si Andinnya ayo mau dirupet tinggal si Elsa itu naon ayo pangbolohona mah gini nya gini cenah apal ujang sok nonton nah udah bilang abdi nonton begitu kan pamajikan nu osok abdi masa kadar maturannya mun teu ningali sok panasaran. Batak teu aneh ibu bapak sadayana tinggal sababaraha tahun kapengker di kota Tasikmalaya caket ti lemur abdi lain rek mukakeun buduk sorangan ngan sing jadi pelajaran sababaraha tahun kapengker terjadi kasus pembunuhan jeung pemerkosaan mayitna dipicen kasolokan ditewak ku polisi pelakuna budak kelas 2 SMP teu kudu leuwas
Teu kudu aneh da geuning nu ditonton ge sakadar gelut jeung bobogohan. Pendidikan mah di jeung background tina setiap film jeung sinetron anu aya eusina mah gelut jeung bobogo. Mata punten ibu sakapeung mah abdi sok rudeg lamun seueur sepuh anu nyariosna teh ka mana wae. Sakapeung mah abdi sok pusing lamun seueur sepuh anu nyariosna teh ka mana wae. Kan lain sepuh urang dieu nya. Sepuh urang dieu mah saroleha, saroleh. Atawis di tarudung sadayana. Sakaliun ngaji apa? Mata punten bapak sakapeung masuk rudeg pami seueur sepuh anu nyariosna teh ka mana wae keun bae cenah engke ngaji mangke deui keun bae cenah neng ngaji mangke deui ayeuna mah sakola heula sing bener da sakola teh penting abdi ge setuju sakola teh penting mata sababar bulan kapengker abdi kadak di wisuda di STI Tasikmalaya bae teu naranya ngan teu rido mun kudungan nomor 2 keun ngaji jeung masantrena lah cenah da ari ngaji mah teu kakurung ku umur beda jeung sakola sakola mah kakurung ku umur ngaji geus kolot mah teu era beda jeung sakola sakola geus kolot mah era otak teu aneh lamun pangajian jiga kieu pinuhna teh kuno kolot tiga ayeuna jadi biasanya pengawasan mingguan boleh naros bias tuh ibu bapak ada kata wisna seueuran ibu-ibu pami minggonan biasana seueuran ibu-ibu bapak-bapak pami muludan biasana ibu-ibu bapak-bapak pami rojaban biasana ibu-ibu bapak-bapak pami gapleh di pos ronda bari gadang ibu-ibu bapak-bapak tetap tebeuki aing ka lalaki berarti lu pinter ngaosna ibu-ibu bapak-bapak cing urang tanya santri mah ulah miluan sok ngaji ibu-ibu heula ibu ku abdi ditaros mun bener 100 mun salah 0 ke bapak-bapak nu ngedul ditaros mun bener 100 mun salah 0 ibu-ibu heula nu rajin ibu-ibu ta'aluk tarotub sifat kudrot aya sabaraha kalah sareuri 0 bapak-bapak anu ngedul bapak rukun Islam aya sabaraha 100 bapak-bapak jawab atuh ibu bisa henteu atuh jama ku abdi di aos ayat ku ibu lajengkeun dugi ka tamat mun bener 100 mun salah 0 ke bapak ditaros ngedul mun bener 100 mun salah 0 ibu-ibu anu rajin ibu bismillahirrahmanirrahim amma yatasaalun teraskeun sing tamat bisa no bapak-bapak bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad 200 bapak-bapak ayo rajin ibu-ibu ayo rajin ibu-ibu ayo pinterna bapak-bapak atuh ulah ngaji bisi lecik ngetang ibu-ibu lah ibu tek-tek anak ayam turun 1 juta mati 1 tinggal sesana ibu setting 0 bapak-bapak anak ayam turun lah 2 mati 1 tinggal 300 bapak-bapak ibu-ibu sakali di mun teu bisa geus moal ditanya moal ibu-ibu lah ibu anak ayam turunlah 1 mati 1 tinggal indungna ibu coba bisa ngejawab ayo tenang jawab atuh lah cenah ujang da ari ngaji mah teu kakurung ku umur beda jeung sakola mah kakurung ku umur ceuk abdi teh atuh punten bapak mengkolkeun budak geus bener mengkolkeun budak geus kolot lain kalah mengkol ibu mengkolkeun awi geus kolot lain kalah mengkol mun teu potong ngabeuteuk kana tangan matak teu saalit seueur sepuh anu kanyerian hatena kulak budakna sorangan naudzubillahi min mudah-mudahan murang kali urang dijantenkeun murang kali anu soleh anu solihah manfaat pikeun agama bangsa sinar nagarana amin sanesna naon ibu kapungkur Nabi Ibrahim titip kanu jadi murang kalihna saur Nabi Ibrahim wahai anakku apalah ta'buduna min ba'di hei anakku rek naon nu ku anjeun sembah mun bapak tos teu aya nu dititipkeun ku nu janten sepuh ka murang kalih teh ibadah
Tapi geuning punten sepuh ayeuna nyariosna teh sok kalah tibaralik. Wahai anakku, apalah takuluna min ba'di. Hei anakku, rek naon ku anjeun dahar mun bapak tos teu aya. Melang budak di masa depan teu bisa gawe. Melang budak di masa depan teu sukses secara ukuran dunia. Teu melangin murang kalina teu bisa ngiriman Yasin jeung Fatihah kanu jadi ibu Rama. Ulang teh ngarti. Teraskeun lah itu. Biasanya dugi kata bu sabaraha pangawasan? 12. Siap ngawas kata bu 12? Siap. Pek balik aing lalu. Karena takabur bapaknya mudah-mudahan teu dibarengan ku takabur abi bari istighfar ieu mah sakadar nyarita tahadus binikmat. Di mulut dugikeun ka ayeuna seuleum mulut tos hampir 35 tempat. Bapak di emutan ku abi ditingali tiap tempat jalma satengah jam ngaji teu make seuri. Nu ungkleut teh geus beda-beda. Aya nu ungkleut teh. Ngarti meureun sok sanajan suka ngarti bukan teh. Aya nu ungkleut teh jero. Meureun ilmu teh lepet kana mastaka berat lengu. Anu api-api peureum bari nyarande ditaros teh kunaon ibu tunduh sanes pan al ilmu nurun ilmu teh cahaya lain tunduh serab gitu. Aya Kotak pesantren itu murang kali alhamdulillah di masjidnya murang kali nama pesantren santri mah paling tergian santri mah paling ter abdi amang di pesantren 6 tahun 7 tahun di mana Budak Singaparna almarhum Kiai Haji bin Saifuddin Allahumma qullah. Ibunya santri mah paling terangan bilih terang hari santri teh aya 3 angkatan bisi aneh bisi ruas di dia aya santri ku abdi di bejaan hari santri teh aya 3 angkatan aya santri angkatan darat aya santri angkatan laut aya santri angkatan udara santri angkatan darat mah santri anu sok nungguan pare nu ajengan aya hayam nu ajengan dikunci aya santri angkatan laut ka sok dititah gegero bari ngalungkeun useup kana balong ajengan aya santri angkatan udara sama santri nusok maukan dogan jeung buah. Abdi 6 tahun di pesantren ngalaman 3 angkatan malahan jadi panglima tapi. Termasuk dinten abdi bapak ayeuna aya pesantren sami santri abdi mah paling ter. Ieu mah lain rek takabur ieu mah tahadus binikmat santri abdi mah paling ter. Enggal keneh usum buah can koneng can kumaha ge. Priak misalnya. Alabatan lalai santri kitu. Hiji waktu semua cekun bapak cenah hilmi lain rek koret ka santri ngan cenah diwarah we mesti kebiasaan nyokot barang batur dan di santri mah aya filosofi nu aneh atunya tan barang akang barang santri barang akang kan gitu nu aneh di santri mah lain rek koret ka santri ngan bisi kebiasaan nyokot barang batur teu bebeja cing cenah warah abdi teh diwarah we dina tangkal buah teh ditulisan make bahasa pun bapak sur abdi teh dak meureun akang mah teu ningali dak meureun akang mah teu uningan kan yakin Allah meninggal Allah mah uningan ditarepkeun ku abdi dina tangkal buah bada berjamaah isya bade berjamaah subuh dipariksa sugan terek eling dibalesan muhun akang Allah meninggal muhun akang Allah meningali Allah mah uningan ngan Allah mah taraseur obrol jiga akang paling abdi among ibu di pesantren di Singaparna pami uing kapur baratu teh naik 3 angkutan umum engke mah ti Muktamar Cipasung kabeh pas teh naik gelebeg terang gelebeg teh pedesaan kieu ayanya ke ti bebas naik angkot 04 ari abdi uing di bumi di pesantren bade ka bumi depan di Kopea di Koko di Saru. Eta mah angkot keur ngetem ibunya angkot keur ngetem asup ibu-ibu setelah nama jiga pagawe bank keur hamil make rokna teh sajengkal ge diuk hareupeun abdi dipelong era ku Kopea teu dipelong penasaran ieu barang mewah dengan ibu dina hate mah tos we da geumpeur melong teh ka jalan dina hate mah nalangsa ya Allah abdi di pesantren jeung istri teh dijagi pisan ku pesantren mah ulah pahleup-hareup dia tuh dijaga pisan ayeuna dina angkot kudu disuguhkeun jeung nu kieu ya Allah dina hate nalangsa bari ngadoa ya Allah mudah-mudahan awewe nu hareupeun abdi teh sing ngajegang Kusabab geumpeur ibu teh biasa cali saran istri kedah kumaha tos we nyeuneut udud
Eta mah karek dua kenyot kudu di tempat ku ibu-ibu nu keur hamil ujang cenah ujang teh santri mun cik atuh santri masih ngarti kumaha kitu ibu pareuman cenah rokona cek abdi teh naon hubunganana rokok-rokok abdi biwir-biwir abdi nah jadi ibu nu riweuh nya cenah ujang eta rokok ujangan karena hasil rokok ujang ieu orang ibu dina beuteung ujang tajong pareuman daerah ngan puguhan santri mah pinter angkot maju ku abdi di tempat pingpingna itu ibu cete punten tutupan ping-pingna deur teh ngamuk ping abdi rok abdi nah jadi ujang meriweuh nya ibu eta rok ibu eta ping ibu mun tadi karena hasil rokok abdi orok ibu dina beuteun ujang tajong karena ping ibu ge orok abdi dina sarung ujang tajong santri manyakan lah lebar cenah ujang mah santrenkeun budak 6 tahun 7 tahun 8 tahun balik ka imah nga-MC-an alimeun mingguan alimeun muludan mumul eta mah nomor sekian nu penting mah budak apaleun kana ilmu agama dan nu hariwang mah nalika ibadah geus dicenah ulah jika diteun abdi aya aki-aki keur salat subuh keur kunut beledag teh hitut teh dibatal cek abdi teh aki tadi keur salat hitut kunaon teh dibatalkeun cenah ujang aki mah keur salat hitut moal batal da sama me salat di abdi mah teu hudu heula itu hari ibadah cuma ke ilmu urang ayeuna ngariung kempel di dieu dina raraga tasakur binikmat di tanan ananda dimas mudah-mudahan sing janten murang kali anu soleh mudah-mudahan janten murang kali anu manfaat di dunia parat dugikeun ka akhirat amin nu mana ibu sakumaha kauningan ku urang hoyong ngagaduhan murang kali soleh teh lain cara anu instan hoyong ngagaduhan murang kali anu soleh teh lain simsalabim abrakadabra ujug-ujug soleh hoyong ngagaduhan murang kali anu soleh teh geuning abot perjalanan anaknya abot ieu ge ayeuna dieusian ku pangaosan sok sanajan dieusian ku abdi ieu teh salah sahiji usaha ikhtiar tinu janten ibu ramana mudah-mudahan murang kali sing janten soleh gitu nu mana hoyong ngagaduhan murang kali soleh teh ibu panjang 4 bulanan syukuran jadi sok aya 4 bulanan sok aya syukuran ibunya 7 bulanan syukuran deui bari ngarujak mun rujakna lada engke budak borojol jadi sebelah nuju hamil riweuh ngadoa ngumpulkeun batur pan ieu teh hayang budak soleh hayang budak soleh dikumpulkeun sadayana ngadoa keur lahiran hese aya nu disesar aya nu euy nya mana ari ngalahirkeun mah abot ibunya nyeri bapak nyeri teh ibu ngalahirkeun teh halus bagi borba budakna Bapak komo matakna sanyaah-nyaah ka bojo keur nyaah pisan wayahna ari nuju ngalahirkeun mah ulah milu riweuh mun sakirana teh siap. Ulah jiga diteun abdi bapak ieu mah meureun ku bakat nyaah kanu janten bojo narek ngalahirkeun milu riweuh, milu babantu. Pamajikanana ceurik salakina milu ceurik. Pamajikanana ngabeten salakina milu ngabeten. Pamajikanana ngaheujeun salakina milu ngaheujeun. Pamajikanana kubrak ngalahirkeun borojol salakina ge modal. Pan geger jangan budak kemar. Tos lahir di adanan nu katuhu di kenca nu katuhu di adanan nu kenca di komala. Di pasihan murang kali di pasihan nami meh janten murang kali anu saleh aya lahir. Ieu prosesna anu panjang. Ujug-ujug hoyong ngagaduhan murang kali anu saleh teh tinggal atuh bapak ibu. Kumaha Nabi Muhammad janten Nabi anu panutan pikeun sadaya umat contoh pikeun sadayana apakah lahir dengan keluarga anu kaya teu sok sanaos saleresna Allah mampu ngalahirkeun rasul di keluarga anu kaya tapi kan nyatana di keluarga anu sederhana dicontoheun keur urang mungkin bakal jadi gede ulah diogo di leutikna ieu teh dicontoheun sadayana ge dicontoheun bapak sok sanajan Allah teh mampu ngalahirkeun rasul di keluarga anu serba ada tapi kan teh kitu tinggal bapak kayak mut ibu kumaha Siti Aminah nuju hamil Siti Aminah nuju hamil dina 2 bulan dina kandungan dikantunkeun ku carobi sedengkeun ibu ari hamil teh wahnan ala wahnin ari hamil teh payah di atas kepayahan ari hamil teh riweuh di atas kariweuh ari hamil teh capek di atas kacapek bayangkeun ku ibu kumaha keur hamil 2 bulan budak kahiji jeung budak hiji-hijina caroge ngantunkeun sedih moal abot teu ieu Sayyidi Aminah ibu nuju ngandung 2 bulan dikantunkeun ku Sayyid Abdullah sedengkeun abdi yakin moal aya takdir anu kaborosotan
Sadayana ge dihajak ku Allah tangtos bakal aya hikmahna. Naon salah sawios hikmahna Allah nyandak Sayyid Abdullah nalika Siti Aminah ngandung Nabi Muhammad dina 2 bulan kandunganana supaya Allah nanamkeun rasa tawakal, rasa sabar di Siti Aminah. Nuju riweuh, nuju capek dikantunkeun ku caroge supaya menanamkan rasa tawakal, supaya menanamkan rasa sabar di Siti Aminah. Nu mana rasa sabar, rasa tawakal di Siti Aminah bakal jadi proses penetesan darah, bakal jadi proses genetika kanu jadi murang kalihna. Ngahaja ibu Sayyid Abdullah dicanak 2 bulan dina kandungan tengah haja supaya Allah nanamkeun rasa tawakal, rasa sabar di Siti Aminah. Nu mana rasa sabar jeung rasa tawakal di Siti Aminah eta bakal jadi proses genetika penetesan darah kanu jadi murang kalihna. Ieu geus jadi picontoheun ke urang Bapak. Mun hoyong ngagaduhan murang kali soleh, wayahna ibu ramana heula kedah berusaha hoyong soleh. Pasihan contoh anu sae di bumi na keneh Bapak. Pasihan contoh anu sae di bumi na keneh. Kunci kesuksesan dakwah Nabi Muhammad teh tiasa masihan contoh Bapak. Mata ku Allah dicarioskeun didawuhkeun dina Al-Qur'an laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Aya uswatun hasanah dina diri Nabi, aya keteladanan dina diri Nabi, aya contoh dina dirina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matak sing tiasa masihan contoh ibu da ieu nu zaman ayeuna PR keur sadayana. Di mana zaman ayeuna loba jalma nu jago pidato tapi saeutik anu bisa dijieun jadi contoh. Matak cek Rasul wajar saya di zamanun ala umati kasirun khutobauhu wa qalilun ulamauhu. Akan datang suatu zaman di umatku nanti di mana bakal loba jalma nu jago pidato tapi saeutik anu bisa dijieun jadi contoh Bapak. Termasuk abdi ayeuna meureun pidato sabisa-bisa jadi ulama jauh ka ditu ka dieuna hoyong ngagaduhan murang kali anu soleh contohan di bumina sing soleh ku ibu ramana. Jadi sok aya nu nyontohan budakna tara make tiung tara. Jadi sok aya nyontohan budakna teu ditiung ku mamahna aya teu? Jadi sok aya nini make legging. Aya teu? Nini make legging make jaket kulit aya teu? Nah ranking kekebutan sok aya tara? Gelis teu kalah jiga bangkong bisul. Make up handal aduh beungeut bodas pipi beureum beuheum hideung ieu teh jelema atau bendera Irak. Jadi sok aya anu parebut remote jeung budakna ti magrib keneh aya teu? Aya? Budakna yang RCTI mamahna Indosiar bapana TV One aya gitu teh. Dan biasana mamah jeung budak nama sok ngelehannya sok we bapak nonton TV jeung bapak nonton TV ka dieu budak mah jeung mamah ngaji Iqra nu dihejah teh gini. Nu jabar bapak, jabar pasin, jersin ya jabar ya bapak. Jadi sok aya nu pasih jeung salaki budak nu dicarekan. Aya? Pasihan contoh anu sae matak Nabi Muhammad oge ibu tinggal kasih ti Aisyah nyebatna naon? Ya Humairah, he wanita anu pipina kemerah-merahan. Ternyata Nabi Muhammad nyebat ya Humairah lain sebatas ngagombal, ditingali dina ilmu psikologi kejiwaan wanita. Wajar Nabi Muhammad kasih ti Aisyah nyebatna ya Humairah karena nu ditingali ku wanita mah sebatas kata per kata, lain esensi atau substansi tina setiap perkataan. Maka wajar banyak wanita yang terbuai dengan kata-kata. Ieu akhlak Nabi. Kacaroge kabojo teh nyebat ya Humairah Bapak. Contohan di dia ku bapak ka bojo teh ya Humairah. Tapi da meureun bojo abdi mah teu kemerah-merahan. Tapi ungu-ungu getih ungu. Teu naon. Ibu katawis dina sapali riwayat nalika Siti Aisyah bade ngagugahkeun Rasul. Ibu Siti Aisyah mah ngagugahkeun Rasul teh pipina diangkalkeun panginten kana raraya Rasul bari sholawatan pangintennya. Siti Aisyah kacarioskeun dina salah sami Rasul riwayat ngagugahkeun Nabi Muhammad teh pipina diangkalkeun kana pipi Rasul bari sholawatan. Ya Rasulullah ya Habiballah Muhammad itu Siti Aisyah. Ibu ngagugahkeun caroge kumaha? Hah? Ibu ngagugahkeun caroge dulu.
udah nya luhur peureuh meureun nu handap heuras lah terasin sae mau datang malam Jumat dinten Kamis adzan maghrib mah Allahu akbar teh nuju nonton TV kene ibu kacaroge nyebat naon wah papi karena naon bade pati bade papi bade bebe bebasin ngan si mutobako ge si matching si mantes ulah diga diteun abdi ari nyebut mamam jeung papa ari gawe ngaramet teman kamana mah ngaramet pak geus we abah ari jenderal gegeungan mah beuteun naon yang mah main sae mah romantis datang adzan maghrib malam Kamis teh adzan maghrib dinten Kamis malam Jumat teh terus adzan maghrib enggal geura ka masjid ieu sarungna BHS nu saya ulah atlas we para gigap angkat ka masjid suntangan 1000 teh ulah wakawi ka masjid ulah wakawi ka bumi sada acan riadohan wiridan bikin ka berjamaah isa mah angkat ka masjid ibu di bumi dangdang sing geulis anu lame teh di buruman sing burung teh make naon teh make krayon nu budak teh burung we jiga singa anyar ngadahar ka singa soca hideungan ku sifat ku sepidol kunaon we hideung we jiga pocong anyar pae di soca hideung lame beureum ke caroge di masjid nu tadi narik ibadah ibu kalah di rupiah majikan urang kasurupan juri naon jadi siang eta kena naon kena singgeuli sudah ieu mah caroge euy di masjid ari rambut dibeungeut keneh ku tamang ada nol juga keong pae make daftar balik ti hau ari utang luhur ari susu di handap riweuh da singgeuli teh saur caroge di luar teh tok assalamualaikum walau ku ibu dilebet waalaikumsalam suntangan mangga cali aa gitu dah murah gitu dah ibu sing sabar bapak enggak mah gitu ibunya tok assalamualaikum waalaikumsalam suntangan mangga cali ka atas cali teh tawisan eueuh atuh bin capek eueuh we atuh capek saya mangga kata atulah segar tadi buka tadi sedotan tadi buka tawisan ibu teh hoyong mampu jauh kita singkat dia tapi saya nana warna meja lagi kita taplak aing dan mulai iya punten aku batu angkewe di kartusa singkae wayahna hoyong ngagaduhan murang kali sore wayahna kada aya ka hoyong heula ti ibu ramana hoyong janten ibu rama ani sore kadua mudah-mudahan ieu pangawasan teh sing janten wasilah pikeun urang tiasa ningkatkeun keimanan katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Nu mana Bapak ayeuna di tiap panggung rame, di tiap mubalik rame, ibu di mana-mana rame, hayu tingkatkeun keimanan, hayu tingkatkeun katakwaan, hayu tingkatkeun keimanan jeung katakwaan. Hayu nitah naek ari taraje teh dibere. Kumaha cara ningkatkeun keimanan? Seueur carana anu kahiji cara ningkatkeun keimanan, cirina naekna iman teh naekna amal. Mata al iman yajidu bito'ah wa yanqusu bil maksiat. Iman naik ku kataatan, turun ku kamaksiatan. Ciri naikna iman, naikna amal, naik amal jadi ciri keur naikna iman. Sok sanajan iman lain amal, amal oge lain iman. Antara iman jeung amal dua hal anu berbeda. Teu jauh beda cara seuri jeung bunga. Ciri jalma anu bunga osok seuri, anu siri cirining jalma keur bunga. Sok sanajan bunga lain seuri, seuri oge lain bunga. Da aya anu surah seuri tapi teu bunga, aya. Aya anu surah seuri tapi teu bunga, aya anu kumaha? Aya anu seuri teu bunga anu kumaha? Nu dikelek-ketek. Nepi nu gelo diomongkeun. Nu dikelek-ketek seuri teu seuri, bunga teu rudet. Aya ibu anu rajin ibadahna, aya anu getol ibadahna, getol sia mah duhana ge berang penting getol sia mah Jumatan ge inditna poe Rebo atuh getol, tapi ku getol ibadahna eta teu jadi dandanan kana keimanan. Kunaon meureun teu didasaran ku kailmuan atawa teu dibarengan ku kaikhlasan. Aya anu seuri tapi teu bunga, aya anu bunga lain kalah seuri kalah cirik, aya Bapak.
Aya bungah teuing mah ceurik. Aya anu imanna luhur makomna beda jeung urang, tataran syariat beda jeung urang aya. Ulah batakna hikmahna ulah sumudon ka batur mah keukeuh we ningali ku ilmu tasawuf ka diri urang ku ilmu fikih gitu nya. Ari tasawuf masuk sanajan nyata payuneun mata jelema teh dosa ceuk tasawuf mah keukeuh, mudah-mudahan ku dosana sinjan taubatan nasuha kitu. Ari ka urang mah ku fikih ku hukum. Kunaon urang teh salatnya mudah-mudahan ya Allah ku teu salat ieu teh sing jadi taubatan moal bisa ka urang mah anger we dihukuman salah. Maka ciri naikna iman naikna amal, naik amal ciri keur naikna iman. Kadua, Bapak pilih wong deui. Kadua engke cara ningkatkeun keimanan katakwaan teh ku jalan ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala. Engke ma'rifat aya 3, aya ma'rifat bisifat, aya ma'rifat bil asma, aya ma'rifat ka Allah, kada ma'rifat ka Allah, ke ma'rifat ka Allah aya 3, aya ma'rifat bisifat, aya ma'rifat bil asma, aya ma'rifat bil af'al. Ma'rifat bisifat nganyahokeun diri kana pirang-pirang sifatna Allah, 20 sifat wajib di Allah, 20 anu mustahil di Allah, hiji anu wenang di Allah. Dalam teh di Bandung aya nu nanyakeun cenah ujang cek sifat Allah 20 atau mun sifat Allah 20 maka kesempurnaan Allah dibatas ku 20 sifat. Cek abdi cek sifat Allah 20 ari cenah cek ujang heueuh abdi geuleuh nyawanan sorangan tinggal dina salusina gepan pami mayaji bumi malitabid bari bayi gob tadi fil amkinat bimin wa qatati libatil ajminat hanya sebahagian kecil inkamalatuhu lan inayatalah sabab kesempurnaan Allah tidak dibatas ku 20 sifat wa tafaddala nabi iskoti taklid tapi Allah cukup ngagugurkeun dengan 20 sifat walam yukhaliqallahu illa bima'rifati man nasabalana alaihi dalila teueuih ti 20 sifat cukup 20 sifat anu geus kubung ada dalilna 20 ge loba nu teu nyaho komomun kabeh maneh manganyakeun jiga nu heueuh masantren teu ngaji tara sarua jeung mulak beureun di tanah sugan mulak teh manawi otomatis buah panginten nih. Lieur ngaji terjemah diterjemahkeun mah Bapak. Allah wujud, urang oge wujud, Allah aya, urang oge aya, ngan keukeuh moal sami antara ayana urang jeung ayana Allah. Keukeuh kada aya garis mukhalafah, garis furqan, garis pembeda antara ayana urang jeung ayana Allah. Ari ayana urang mah wujud lagi wujud aridi, wujud anyar-anyaran, wujud anu nunggu kana ta'alluq sifat qudrat iradat Allah. Al-muta'alliqat tadi bijami mungkinat mungkin mayat baru ning kisapawi subut ibroda tan hadis taksir qudrat Allah. Urang mah aya sote diayakeun ku saha? Ku Allah eueuh sote dieuweuhkeun ku saha? Ku Allah. Urang mah ayana eueuh heula geus aya bakal eueuh maot teh ari maot sanu apa buat tinggi ibu tieu heula abdi paneli atau abdi paneli bapak tieu heula teh. Da maot mah sanu apalnya. Keur sehat-sehat jeger we panesa injal ge maot. Maot atunya basurip keur beunghar-beunghar maot teh meureun capek ngagendongan jelema. Lu apal Bapak. Benten jeung wujudna Allah, ari wujudna Allah mah wajibul wujud dan ilmu mutlak kidam baku wajib ayana kalayan mutlak bari dipager ku kidam jeung baku. Ari kidam jeung baku kalebet kana sifat salafiyah. 20 sifat wajib di Allah kabagikan 4 bagian aya nafsiyah salafiyah ma'ani jeung ma'nawiyah. Kidam jeung baku kalebet kana sifat salafiyah. Sifat salafiyah adalah kulumadalan ala nabi malayaliku billahi aja wajah sakur-sakur sifat para gimiceuna tina perkara anu teu pantes jeung teu layak di Allah. Teu pantes ningun Allah aya mimipina jeung teu pantes ningun Allah aya tungtuna matakna Allah sok sifat datun maujudatun qadimatun al-musammabillah. La ilaha illallah ge asalna teh la ilaha maujudun illallah dipicen maujudun dan dipicen khobar sabab geus ka hati bi maksudna anu aya salian ti Allah dianggap eueuh wa sa'fi dal babi suratul khobar idal muraddu masukuti hidohar la ilaha illallah. Ke kadua aya ma'rifat bil asma nganyahokeun diri kana pirang-pirang asmaul Allah asmaul husna teh ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Azizu, Ya Jabaru, Ya Mutakabiru, Ya Ya Allah, Ya Rahman, Tarari, gitu. Ya Allah, Ya kata lalar teh ibu eta. Kapung kurma ibunya sepuh kapungkur lima mamah abdi kemudian ibu pami nuju ngagandong tempe ngagoreng budak ngagoreng tempe ngagandong budak teh bari kitu we ya Allah ya Rahman ya Roh pami teh kitu ge sholawat perundayan Rasul teh aja ibu nu Assalamu alaika ya Nabi Assalamu alaika ya Rasul Assalamu alaika ya Nabi Assalamu alaika
alaika ya Rasul Gusti urang Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad kana Arab sana ramana Sayyid Abdullah ibuna Siti Aminah dibabarkeun di Mekah wengi Senin tahun gajah gitu kan kapungkur sebuah kapungkur mah gitu watakna kata lala ibu kata wis dina naduman eta pan bentennya antara Rasul jeung urang beda ibu sok sanaos sami jalmi tapi keukeuh beda ibunya antara nabi jeung urang baik secara holkon ataupun huluk gitu. Ari holkon ciptaan Allah anu bersifatna lahiriah atau fisikal, lamun huluk ciptaan Allah anu bersifatna batiniah. Matak salah seorang sahabat pernah mengenang Nabi Muhammad dengan menyebutkan wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi holkon wa hulukon. Pangsaena secara holkon jeung huluk Rasul. Nabi jeung urang sami manusia kan benten ibu tetep moal sami. Matakna dina ayat kul innama ana basyarum mislukum yuha aya menyebatkeun aya nu nafsiran ayat eta mah sakadar ngajarkeun katawadoan ka Rasul. Da benten ibu atuh kelahiran Nabi Muhammad jeung urang benten ibu. Dina nadoman eta Bapak katawis kumaha bentena Rasul jeung urang karakter dina kelahiranana. Oke lahir Nabi mapanya lahir Nabi akhir zaman. Pirang sesembahan setan kabeh babar taya kotoran orok socalir kenging nyipatan sarta ayam dia nu lahirna kitu ya pan keur urang mana domana ge ganti pan ya beda babar to seueur kotoran orok cangkenging nyepitan soca pinuh kucilehan sarta bau kahitutan gitu beda ibu urang Rasul Untena ibu ya rada kira-kira sudah capek bapaknya mudah-mudahan kita kabur abdi wantun sanes biasa wantun pidato di payung 3 kieu teh di kelas 2 SMA Garut mah sangat penuh arti dan mimiti diundang di ulem teh ka Garut teu kabayang boh ih sugan teh enakeun bapak jadi tukang pidato nya mau bilang ka ditu capek hate bapak sasi Rojab ka 5 abdi ngaos ka Garut ka Cisangkal terang Cisangkal Cisompet etanya jadi jauh sugan teh deukeut ibu udah judulna Garut pek teh tungtung dunia juga nanti Soledad abi nepi ke akhirat jauh angkat ti bumi ka dieu mah tadi jam 4 di simpang tos tabu genep tos dugi ka Cisangkal anu duka kumaha salah jalan duka kumaha angkat jam 2 dugikeun ka tempat pangaosan jam 9 bumi bari tiap jam diteleponan ku panitia ada panitia mah gemperan jam 2 ditelepon di mana keneh abdi di jalan jam 3 ditelepon di mana keneh abdi di jalan jam 4 keur salat ieu ditelepon di mana keneh kela ieu aing keur sujud ayo we dugikeun ka aya anu nyegat sugan teh panitia teh tukang ojek ditaros bade ka mana cenah ieu dipasikeun alamatna alamat eta mah cenah mobil moal dugi mobil disimpan duka di kecamatan duka di desa ada poe abdi didinya dicanak ku tukang ojek make motor back to beureum tahun 76 anu tukang ojek bisnisna teh hejo teh nyelahan motor teh hurung-hurung cenah ujang ieu mah bensina bocor wayahna ku ujang sedot ku emang salah kami balik ditah nyedot bensin ku abdi disedot hujan cat Pak ujang ngulung ayo naik seak 20 km di tempat areuna mobil ke tempat pengawasan ke kanan jurang ke kiri gawin abdi mikir rek ngaji rek benteng takesi bawa nate tarik seak abdi kapaksa muntang kena beung ojek tarik cekek cek tukang ojek kakarat dan cari 5 penumpang ke remna dina beung abdi kakarat dan dibawa tukang ojek ke rumah membadot tapi kaluhur dugi
panitia nu nelponan teh pek teh rencangan pun bapak kapungkur nuju ameng nuju di pasantren kan saruna kantor sakobo rencangan pun bapak eta mah pas datang teh gabruk hapunten aku abdi ditelepon hapunten aku abdi ditelepon deui hatur nuhun tos keur sakadieu enging kapoknya dina bambe mah nah hate mah cadu wae dicirian gua aing ngomong eta mah ti tabu salapan dugi ka satengah 10 meureun bakat ku bunga abdi teh telat datos geumpeureun panitia geus geumpeur penonton geus rek bubar ih cenah nu diobrolkeun ti jam salapan ka setengah 10 nu diobrolkeun teh ngan hapunten jeung hatur nuhun meureun ku bakat bunga ari bakat bunga mah sok sagala poho eta bunga nepikeun ka poho nepikeun ka poho teh nyuguhan cai-caian abdi ku kulutuk dina hate make bahasa Arab Tasikmalaya ana halabhab abdi ku kulutuk dina hate ka kupingeun moal abdi ku kulutuk dina hate ka hartoseun moal ada obrolan hate mah teu aya sorat teu aya hurupan obrolkeun we kulisan mata lisan sakadar ngawakili obrolan hate innal kalama lafi fuadi wa nama juga lisanu alal fuadi dalila bahwa naon nu diobrolkeun kulisan sakadar ngawakili obrolan hate na diobrolkeun we ku abdi teh kulisan ngage bahasa yang dari bahasa kan teh meser atuh gedasing saya pernah harus goreng ke kubasonya ku bahasa ngobrolkeun ku abdi teh kita punten akang bade tumaros cenah kumaha haji kumaha kita punten dupi di Cisangkal aya hujan dah can cenah ageung hujan mah cenah akang kapengkeun heula mangga eta mah bolosor teh mawa seprit teu pira di Cisangkal mah ngobrolkeun hujan anu datangna di mana di Cisangkal ya mah nuju nyarita ibunya teu pira di Cisangkal mah teu pira ngobrolkeun hujan anu datangna di mana atuh ngaos tengah peuting dibere sprint mah tarik gogorowokan nya mah di Cisangkal di Cisangkal mah akah ngeureus sih nya anu keur nyarita teu pira ngobrolkeun hujan anu datangna di mana dia ditendaan kan kunaon dan di Cisangkal mah ngobrolkeun hujan di Cisangkal mah ngobrolkeun hujan anu datangna di mana bisa atuh raos pan kana genggerong teh nya tapi di Garut di Cisangkal sami di Garut abdi tos disuguhan seprit ku kulutuk keneh ari istirahat ulah di teleponan wae datang ka dieu teh disuguhan naon ceuk teh nya ku kudu minum unggul teh barang dahar ku kulutuk dina hate ka kupingeun moal ku kulutuk dina hate ka hartoseun moal kumaha meng hartoseun obrolkeun kulisan ku abdi teh diobrolkeun akang cek teh punten cenah kumaha deui age cek teh abdi teh kangen hapunten abdi teh telat ka dieu ngan abdi teh keun we ngaos digantian bade rada lami ngaos teh 2 jam bari patih semangat gogorowokan semangat gitu ku panitia teh cenah aku naon lami-lami teuing ngaos teh ida abdi teh kangen ka akang abdi teh sono ka akang ku kangen-kangen ka akang ningali wajah akang teh asa ningali opak cenah cenah atuh mun cenah akang kapengker heula eta mah golosor mawa martabak teu pira di Cisangkal di Cisangkal mah ngobrolkeun opak anu datang di mana di Cisangkal paeuna di Cisangkal mah teu pira ngobrolkeun opak anu datangna ngobrolkeun hujan anu datangna di mana hari ieu di mana Cikandang tadi Cisangkal mah teu pira ngaos abdi 2 jam ngaos 2 jam semangat dah hayang kapake hayang kapake ku jelema ngan puguhan dunia nu kieu mah sensitif lamun dina hate geus hayang kapuji geus teu ikhlas pasti turun dina panggung teh geus kecewa pasti kecewanya abdi dina hate hayang kapake dina hate hayang kapuji turun dina panggung teh kecewa pek bayangkeun 7 jam perjalanan ngaos 2 jam puguhan dina hate hayang kapake teu ikhlas turun dina panggung kecewana naon panitiana pohoeun teu mere ampun abdi teh kapaksa we jujur ka panitia jadi akan punten abdi bade wangsul tur panitia teh mangga
di teleos ada daerah ngaleos keluar bumi panitia eta mah buka beneran baju ngait dina pager sugan teh panitia nu ngadudut bolong-bolong ngagitnya pas ngait teh akan tuh sasaha bukan panitia saya angkat karena mobil kakarak di udang cina iya kakantun didikeun sih kayak aduh kayaknya pas saliman teh rada keungeuna sarada dibuka teh 35.000 dina amplopna aya tulisan protokol pahili jeung MC dicaritakeun teh lain naon pagersa Dia era. Katawi semua nama kayak seprit. Anu cai satilu-tilu ari dahareun eueuh. Urang ulah. Dah korek barang mampu datang ulah. Ulah. Tah. Ari leungeun geus nyari ngobrol poho. Tah kaditu lah. Pohonya. Tapi ibunya bapak tampil ya ditampilkan ibunya marlong era apa lagi minum di marlong Ari turun tina panggung ibunya bade kana mobil pan mobil mah disimpen di handap abdi balik teh dibawa ku ojek nu tadi deui kayak griweuh dihareup da pohon di lemur tama mau berkat teh loba opak ranginang wajib dihareup dodol dikencah hayam kayak monggok motor teh didorong ku satu jelema sea dari mudunnya mau tarik ku buan ojek leuweung cek tukang ojek cenah ujang nyekengna sing leuwih tarik tapi kunaon kan remna belum kesol jauh abuy opak bubuk wajib leungit tukang ojek ngacrang jeung ka mana kocok hayam kabur paling parahna sarung ngait na tangkal sampo abdi teu make nanaon paduk penawak mana geus diadu jeung hayam dugi kana mobil tabung satu uling ka bumi ibu mun terang di Mangkubumi di bek aya mun terang dikasih aya bepas uling 3 Garut di Cisangkal abi di razia gabung teh tabukna langsa suruh pak polisi teh cenah mau lihat surat-suratnya mangga SIM dibikeun STNK dibikeun acenah demi pemeriksaan bagasi mobil bapak harus saya periksa macet cenah mobil bagasi mah aya nanaon abdi mah ulah pangaosan acenah imam prosedur belum disangka teroris ya udah awak badag make koko baju laledok disangka di pelatihan lalu balik labuh sih keke hayang buka bagasi pan dibuka bagasi teh opak nu bubuk ranginang nu bubuk wajib anu geus ngahiji jeung keusi nolol hulu hayam coba ieu mah leres cenah ustad apunten cenah Pak Ustad kawangkel mudah-mudahan selamat sampai tujuan amin alhamdulillah peda bagasi mobil pinuh ku berkat ditilang teu jadi nyata mah uih ti Garut uih ti Cisangkal uih di Cisangkal mah bagasi mobil teh uih di mana ibu ka payun teh di payun aya mobil Kijang LG kita bagat mobil eta teh mobil abdi uih di Cisangkal mah bagasi mobil eta teh pinuh uih di mana ya maksud teh ya maksud teh abi rek balik gitu bisi mah bisi jadi uih teh Cisangkal teh ibu aya trauma anu mendalam aya sieun ditilang uih teh Cisangkal mah ditilang ge aman peda bagasi pinuh ku berkat uih di mana
Cenah ieu mah budak keneh wani punta penta. Naudzubillah pilaku abdi punta penta di tempat guru abdi nyalira. Ieu mah lain punta penta, ieu mah demi keamanan. Katilu aya ma'rifat bil af'al nganyahokeun diri kana pirang-pirang padamelan Allah ari damel Allah seueur. Damel Allah seueur kabagi kana dua bagian, aya damel Allah anu idtirori, aya damel Allah anu